Aing teh bebel. Iya. Tahu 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 mati. Yuk kadal yuk kadal yuk. Aceh. Hei, gimana? Tahu yuk. Kadal yuk. Mang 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 mang. Hei. Si jojorowokan teh teu ngadangu bieu abi meser biasa kan abi. Maregeun biasa. Nah. Ah naon ieu mah nu geus dibungkusan. Kan tuh ngarah tereh. Ah, embung gitu. ah, Astagfirullah. Embung. Montong di bebal eta. Heuh atuh mang da hayang milih Hayang atuh. milih atuh da sarua ngarah teu hese, ieu teh ngarah gantang. Ieu mah embung nu basa ieu tingali. Nu basa ieu iraha. Ieu mah ku barosak ieu ditu geus Meni rewel ieu. pisan anu meuli teh ieu mah geus buku dipangwadahankeun rapi tuh tingali Embung ah sampung sarare. hayang hayang nu anyar nu Ah, eta mah mega aing mah. pilihan deui. Pada ieu geus diwadahan atuh. Nah, nah di emang kan biasana ge hiji-hiji Heeh, milih hiji-hiji teh atuh. biasa pan ngadaguan di dinya na teh lila, di dieu teh loba nu Gua meuli. lila. Ya Gitu, sok hayang anu anyar we anu biasa geuning nu dipilih deui eta mah ah naon. Geus sebel kitu sieun bulukan jeung ieu deui. Kitu ieu mah. Atuh mang bebas mang anu meuli Meuli mah. mah bebas anu meuli kitu da atuh ayeuna hayu we anu meuli teh loba ragamna hayang kitu hayang kieu. Nya atuh wayahna mang ari tukang dagang mah kudu kudu ngarti. Oh, kan teh geus dipangwadahan. Nya sok we ayeuna wadahan deui tanu eta tah tanu ieu tah. Tah eta. Tah eta mah leutik, eta tanu belaji. Mangga ah mentong tunah. Nah, mang kitu da nu meuli mah raja atuh. Aing teh mah bebal. Iya. Mun rewel motong jadi ah meulina ah. Jadi kitu teu balik tukang tahu teh. Ini rudat atuh dibere kitu dibere kieu hese ayeuna diwadahan hayu. Bae we geus moal jadi meuli mah. Lah loba keneh meuli. Kitu si mang mah urang deuk meuli jo amek-amek ban. Amek-amek kan rewel di dinya mah. Aing teh hayang dibelian di neangan nu sadar naon jeung pirudateun jelema teh mah. Wah meuli kitu jeung kitu. Karudat kumaha jeung.